Abdi nulami bersabar tiap dinten nunggu kabar anjeun ngintun kelompok berangkat mukim di Rompok. Hubungan susurumputan teu acan pernah pendakan tapi kanyareng nyaman namana terus nambihan. Berbulan-bulan bertahan sanajan jarang kontekan saling kabar saperluna bari lewat dunia maya. Hubungan henteu diumbar di sosmed henteu disebar bertahan teu hoyong bubar sanajan hubungan hambar. Tapi pas hampir setahun abdi ngadedag ngalamun tos lami abdi bersambar cinta nu dijaga bubar. Kusabab siji mangsa tepat di sosial media ibu ramati anjeunna terangan ngajalin cinta. Akhirna